A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammad. Amma ba'du. Surat Al-Baqarah ayat 261 juga 262 dan 263. Allah Subhanahu wa taala menjelaskan perumpamaan orang-orang yang menginfakkan hartanya fi sabilillah, di dalam jalan yang diridhai oleh Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Mathalu sifatu nafaqatil ladzina, bahwa perumpamaan sifat nafaqahnya orang-orang yunfiquna yang menginfakkan mereka amwalahum akan harta-harta mereka fi sabilillah pada jalan Allah, yakni taatihi, taat kepada Allah, baik yang wajib maupun yang sunnat, termasuk dalam jihad fi sabilillah, termasuk menginfakkan di dalam talabul ilmi. Anak kita lagi nyantren, kita biayai untuk bulanannya, untuk makannya, untuk kitabnya, untuk keperluannya, itu termasuk fi sabilillah. Jadi tong lalebar urang masantrenkeun budak ya, tuluy harta urang dipake keur keperluan murang kali urang anu masantren, tong lebar. Kita punya uang untuk membiayai anak-anak kita yang sedang mengaji ilmu agama. Wal haji wa tausiatil iyal, kita gunakan di dalam ibadah haji. Jangan berat, jangan sayang harta kita untuk dipakai ibadah haji. Wa tausiatil iyal, dan untuk tausiah ya, melapangkan kepada keluarga. Kalau kita mampu ya untuk keluarga memberi istri, jangan sedikit. Kalau memang mampu, yo mah kamampuan gede ai merena saeutik ka pamajikan. Ulah kitu nya, sok bungahkeun pamajikan seukuran kemampuan kita. Orang-orang yang menginfakkan harta-harta mereka fi sabilillah pada jalan Allah, yakni dalam taat kepada Allah, kamatsali habbatin anbatat sab'a sanabila, adalah seperti perumpamaan satu benih ya, satu benih ya, anbatat yang menumbuhkan itu satu benih, sab'a sanabila akan 7 beberapa naon ranggeuy Indonesia na? Ranggeuy we nya itu. 7 ranggeuy ya. Satu benih menumbuhkan tubuh 7 tangkai ya, tangkai ranggeuy. Fi kulli sumbulatin mi'atu habbah, yang mana pada satu tangkai tersebut dina saban-saban hiji ranggeuy teh aya 100 siki. Jadi diibaratkan satu benih yang menumbuhkan 7 tangkai, pada setiap satu tangkai ada 100 benih. Fakadzalika nafaqatum tudha'afu li sab'i mi'ati dhi'fin. Begitu juga nafkah mereka, orang-orang yang beriman yang menginfakkan hartanya pada taat kepada Allah, dilipat gandakan oleh Allah sampai 700 kali lipatan. Ini ya, ini kabar gembira dari Allah. Orang yang menginfakkan hartanya akan dilipat gandakan oleh Allah pahalanya, minimal paling sedikit 10 ya, sampai 700 lipatan. Wallahu yudhaifu aktsara min dzalik, bahwa Allah yudhaifu adalah melipat gandakan Allah, aktsara akan yang lebih banyak, min dzalika daripada itu 700 lipatan. Tergantung ala hasabil ikhlas wa thayyibil mal, tergantung keikhlasan orang yang menginfakkan dan bersih harta yang diinfakkan. Jadi semakin ikhlas, semakin
bertambah pahalanya yang Allah berikan. Semakin ikhlas, semakin besar lipatan pahala yang Allah berikan kepada orang tersebut. Jadi al-umdah yang menjadi patokan itu keikhlasan. Tok diajar ikhlas, diajar naon? Kumaha cirina ikhlas tong di beja-beja. Eta tong di beja. Di mana urang nyeun ka hadiah teh sumputkeun. Tong di beja-beja ka batur. Kahartos ieu cara supaya urang bisa pan bawaan teh lamun urang nyeun ka hadiah teh sok hayang di beja-beja wae. Abdi teh tos anu di beja-beja. Matak sangat dianjurkan kita sedekah sir. Sangat dianjurkan, maka beda nilai pahala orang yang sedekah sir dan orang yang sedekah terang-terangan. Karena kalau sedekah sir itu lebih dominan kepada ikhlas, terjaga dari penyakit ria. Kahartos gitunya. Jadi utamakanlah itu keikhlasan. Yang nomor satu itu ikhlasnya, bukan nilai banyak dan sedikitnya, bukan, tapi nilainya adalah ikhlas. Nah, di antara ikhlas itu, di antara supaya kita tidak terkena penyakit ria, salah satunya disembunyikan, ya. Yang diberi tidak mengetahui kepada yang memberi. Babari ayeuna mah loba kotak amal usian we kadinya. Kotak amal usian ka masjid pangijing kotak amal tong diliwat usian. Ieu mah diliwat we hukum. Kos teu wawuh jeung kotak amal teh. Abdi mah teu wawuh jeung kotak amal teh. Usian pangijing kotak amal sabaraha we. Nu penting ikhlas itu al-umdah yang menjadi patokan di dalam sedekah. Yang pertama adalah ikhlas, itu menjadi patokan. Meskipun kecil, kalau ikhlas itu bernilainya besar di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dilipat gandakannya lebih banyak di hadapan Allah kalau ketika menginfakannya dengan kehartos. Maka sangat dianjurkan kita mengisrarkan, merahasiakan sedekah. Kehartosnya itu usahakan sing ikhlas dina sedekah teh. Jeung kalau aya sedekah tong ngadagoan ikhlas. Kunaon maneh teu sedekah? Teu acan ikhlas. Rek iraha sedekahna maneh. Tuluy dikukut penyakit koret teh. Tuluy paksa, bari urang maksa sedekah, paksa diri sedekah, bari diajar ikhlas. Tong ngantosan ikhlas. Itunya itu. Kahartos sadayana dina diterangkeun dina kitab Azkiyah diuningakeun nya dina Babriya. Dina Babriya diuningakeun nyata dina Azkiyah. Amalun li ajlinna si syirkun tarkuhu linna sida kahuar ria usabah lala. Dina nadom buku nadom buyah halaman 12 aya. Halaman 12 baris kagenep ti handap. Amalun li ajlinna si syirkun tarkuhu linna sidha kahuar ria usabah lala. Amalka rana manusa syirik ari tinggalna karena manusa eta ria nu sami dicela. Amalka rana manusa syirik ari tinggalna karena manusa etari no sami dicela. Amalka rana manusa syirik
ari tinggalna karena manusia etari ya nu sami di celah. Dia diterangkan dina kitab Azkiyah diuningakeun. Lamma bayyana anna riya minal muhlikat. Tadi antara sifat yang akan membinasakan manusia, mencelakakan manusia kelak di akhirat adalah penyakit riya. Penyakit apa? Riya itu penyakit berbahaya ya, yang merusak amal kebaikan kita, menjadi hilang pahalanya, hancur pahalanya gara-gara riya. Wa kana minan nas man yatrukul amal khaufan min ayyakuna muraiyan. Dan ada dari sebagian manusia dia meninggalkan amal karena takut riya. Kunaon maneh teu ngaji sieun riya. Eta teu ngaji sieun riya. Kunaon maneh teu salat sieun riya. Kunaon ente teu dek sedekah sieun riya. Nah. Asyara ila dzammi bi qouli amal li ajnas annal amala li ajnas syirkun. Sesungguhnya beramal amal kebaikan karena manusia, lain karena Allah, karena jelema, karena ingin pujian manusia, karena ingin pandangan manusia, karena ingin penilaian manusia, syirkun adalah satu bukti kemusyrikan. Aya kemusyrikan anu nyumput dina atina, ya, ada kemusyrikan yang tersembunyi di dalam hatinya. Karena kemudian watarkuhu li ajlin nasi huwar riya, bahwa meninggalkan itu amal karena manusia justru itu bukti daripada riya. Justru maneh teu daek sedekah karena sieun riya teh maneh teh geus riya kitu teh. Justru ente teh teu daek ngaji karena sieun riya, tah eta teu daek ngaji karena sieun riya teh buktina. Karena buktina riya teh. Kalau melaksanakan amal soleh karena manusia itu adalah bukti kemusyrikan. Bukti kemusyrikan yang tersembunyi di dalam hati. Musyrik ada dua, kemusyrikan ada dua. Ada syirkul jali, ada syirkul khafi. Kemusyrikan itu ada kemusyrikan yang jelas nyata, ada kemusyrikan yang tersembunyi. Nah, di antaranya kemusyrikan yang tersembunyi itu beramal karena manusia, beramal soleh ibadah karena manusia, itu adalah bukti kemusyrikan yang tersembunyi di dalam hati. Kemudian bahwa meninggalkan amal karena manusia justru itu bukti daripada penyakit riya. Jadi jelma kunaon ente teu sedekah abdi sieun riya, ente teu sedekah teh geus riya eta teh. Ente teu sedekah teh geus riya da teh karena sieun ku manusia li ajlinas karena manusia. Itu ninggalkeun amal karena manusia eta teh bukti riya. Li anna fihi iltifatan lil ilal khalqi wa yajurruhu ilal batalati wa tilkil khairati. Karena saknyana, karena sesungguhnya fihi pada itu tarkul amal li ajlin nas iltifatan ilal khalqi, apa iltifatan mereret melihat ya, iltifat kepada makhluk dan mendorong kepada batalah meninggalkan wa tarkil khairat dan meninggalkan kebaikan. Kata sadana, jadi betul-betul harus dijaga sifat ikhlas ini ya. Keikhlasan ini harus betul-betul diperhatikan ketika kita melaksanakan infak dan selainnya. Jadi banyaknya lipatan pahala itu tergantung keikhlasan. Semakin ikhlasnya tinggi, pahalanya pun semakin tinggi. Kan tingkatan ikhlas ada 3 ya. Tingkatan ikhlas ada 3. Yang pertama hanya mengharap ridha Allah. Yang kedua, tingkatan yang kedua mengharapkan surga dan takut kepada neraka. Yang ketiga adalah dia melaksanakan amal tersebut ingin balasan di dunia dari Allah. Karena jadi tingkatan ikhlas yang paling tinggi yang semata-mata dia berinfak karena mengharap ridha Allah. Kunaon ente infak? Hayang dipikar ridha ku Allah. Itu ikhlas paling tinggi. Ikhlas, tingkatan ikhlas paling tinggi, semata-mata ia melakukan amal soleh ibadah mengharap ridho Allah. Itu
Itu bukan kelas kita, ya. Itu kelasnya para anbiya, para aulia Allah, ya, yang mereka tidak mengharapkan surga dan tidak takut masuk neraka. Ibadahnya semata-mata ingin diridhoi oleh Allah. Yang kedua adalah orang yang melaksanakan ibadah semata-mata ingin selamat dari neraka dan ingin masuk ke dalam surga. Itu ikhlas kelas 2. Ikhlas kelas 2. Kunaon maneh ngaji? Hayang kasawarga. Kunaon ente dek sodaqoh? Hayang kasawarga sieun ka neraka. Eta ikhlas? Ikhlas keneh ngan kelas 2 gitu. Lumayan aya keneh kelasna, ya. Ikhlas kelas 2. Aya ikhlas nu kelas 3 ieu mah sahana nu kelas 2. Nya eta jelema sodaqoh. Kunaon maneh sodaqoh? Eta bejana lamun ketos sodaqoh sok lalancar urusan teh. Nah, eta ikhlas keneh eta ge. Ngan ikhlas kelas 3. Lamun sodaqoh kete ku Gusti Allah teh dijauhkeun tina musibah. Ku Gusti Allah bakal digantian, bakal dijembarkeun rizkina. Gitu. Eta inget kadinya matak jembar rizki cenah. Getos sodaqoh teh, kuring mah sodaqoh teh ngarah jembar rizki. Anu mana rizkina teh keur bakal ibadah. Nu kitu ikhlas keneh ngan kelas 3 ikhlasna. Nya lumayan we aya keneh kelas. Kardos. Kira-kira urang nu bada tah ikhlasna? Kelas sabaraha ikhlasna urang? Lumayan kelas 3 ge aya keneh lah. Ya, sing ikhlas ya. Itu sing ikhlas. Yang kedua menjadi patokan di dalam infak itu adalah thayyibul mal. Hartanya bersih, hartanya halal. Jadi kalau kita sedekah cari harta yang paling halal, itu sedekahkan. Ulah nu pangkotorna disedekahkeun teh. Ya. Harta nu hasilna teu puguh disedekahkeun moal ditarima. Kudu anu halal, baik hartanya yang hasil dari yang halal. Pokoknya 2 itu, ya. Pokoknya 2 itu. Yang pertama ikhlas di dalam memberinya, yang kedua halal harta yang ia infakkan. Maka terjadi nanti lipatan-lipatan pahala dari Allah ketika dia ikhlas di dalam menginfakkan dan hartanya halal. Kemudian wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah akan melipat gandakan pahala yang lebih besar, lebih banyak daripada 700 lipatan. Liman yasha bagi orang yang Allah kehendaki. Wallahu wasi'un alim, bahwa Allah adalah yang sangat luas kebaikannya, karunia-Nya, zat yang maha mengetahui kepada orang yang berhak mendapatkan lipatan pahalanya. Itu ya. Jadi luar biasa kasih sayangnya Allah kepada kita. Allah gantinya bukan 1, minimal 10 lipatan. Minimal ya, ditaikkan lagi, ditingkatkan lagi sampai 70 lipatan, sampai 700, bahkan yudha'ifu liman yasha. Saking Allah kasih sayangnya kepada hambanya, dilipat gandakan ku Allah. Lain mereh hiji dibalas hiji lain, dilipat dan lipatan tersebut tergantung keikhlasan dan baik harta yang dia infakkan. Alladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillah, bahwa orang-orang yang menginfakkan harta mereka pada jalan Allah, yakni dalam taat kepada Allah. Kemudian tsumma la yutbi'una ma anfaqu manna wala adha. Kemudian mereka tidak menyusulkan akan apa-apa yang mereka infakkan manan dengan manu. Baca bahasa Sunda mah manu teh ngadong dolekan. Ngagong gorokan. Alal munfaqi alai, kepada orang yang diberi infak. Biqaulihim, dengan ucapan mereka, masalan umpamanya, qad ahsantu ilaihi wa jabartu halah, aku telah berbuat baik kepadanya dan aku telah menutup keadaannya. Wala adzan, dan tidak disertai dengan adanya mengganggu, nganyeri lahu kaita jalma nu dibere infak. Bidzikri dzalika, dengan menceritakan itu kebaikan, itu infak, ila man la yuhibbu kufu alaihi wa nahwihi. Apa pahala yang akan ia dapatkan, ya, keuntungan yang akan ia dapatkan orang-orang yang infaknya ini, ya, bersih dari manu. Apa manu itu? Ngadong dolekan, ngarap pangarahan tinu dibere
teu aya ngalap pangarahan tinu dibere. Lamun urang merek ka hiji jelema, kalau kita ngasih nih uang sama orang lain, ya jangan terlalu besar lah, 1 juta lah ya, ngasih 1, lalu dia tidak berterima kasih kepada kita, gimana hati kita? Keheul tuh, tadi mana aya keheul, berarti aya gadog dolekan teh. Aing si eta itu nuhun acan nih bere teh, berarti aya manu dina hati urang teh. Nah, itu harus hilang itu. Gak boleh ada manu di dalam hati kita ketika kita menginfakkan. Urang teh contoh nyumbang 1 miliar. Efek di beja kena kan ukur 100 juta. Ku panitia teh. Di bapak anu nyumbang kanggo pasantren dari Sudut Cikuya 100 juta padahal 1 miliar. Nyeri itu hati urang. Dalam menyeri hati berarti aya manu gitu. Ngerti? Ngatos teh. Teu aya teu kenging aya pangarahan ti jelema tong leungitkeun eta kabeh. Nah di mana aya manu, eta nu ngaruksak kana ganjaran sedekah urang. Eta nu ngaruksak kana ganjaran sedekah. Tidak boleh ada manu. Nah, orang-orang yang menginfakkan hartanya fisabilillah lalu tidak menyusul mereka dengan dengan infak mereka dengan apa manu itu. Nah, itu ngagonggorokan, ngadongdolekan pangarahan di manusia dan tidak disertai dengan gangguan kepada orang yang ia beri. Tadi nyeri, tadi wawaleh, tadi jejeleh, minangkana ya. Anu dibere teh teu dicarekan, ieu mah nyamere nyarekan. Osok mere bari nyarekan? Kade eta teh. Eta teh ngarusak kana ganjaran. Contoh, urang sok jarahnya Wali Songo leres. Osok jarah Wali Songo. Osoknya itu begitu jarah Wali Songo. Aya rupa-rupa ada ujian teh. Ai ka wali teh atuh loba ujian ya. Diuji keikhlasan, diuji urang teh rek sumping ka jalma nu mulia, diuji ku Allah. Aya jalma sok nusuk bare main sok aya maksa aya nu maksa aya eta aduh eta maksa tapi ka baju teh dibebotot ke baju urang dibebotot aduh ieu jalma tapi ka urang kana mobil nuturkeun we kade di dinya ujian ti Allah ya. Kadang urang mere geus mere teh minta deui eta jalma teh padahal geus dibere ku urang minta kumaha tah urang nyarita ka jelema kade tah dirinya kade sia teh wah geus dicarekan ku urang tapi geus dibere sia teh wah dicarekan leungit tah ganjaran sedekah urang geus nyeri kanu dibere osok kitu tara tobat ulah kitu engke deui mah leungit tah ganjaran anu dibere kurang sedekah nu dibikeun teh kusabab urang nyeri gitu ngawiwirang ngaganggu ka jalma nu diberein infak kumaha atuh carana jempe we jempling we tong ngomong eta leuwih aman ka hartos kalau kau ieu dicorekan si awasnya nu minta deui si wah geus beak tah ganjaran sedekah teh gara-gara urangna ngaganggu nganyerikeun ka jalma anu dibere ka hartos kumaha carana jempling jempe eta leuwih aman kaharosnya ieu mah keur mah mere teh saeutik geus saeutik teh make nyarekan atuh eueuhan pisan beak tah ganjaran teh nya kahartos. Nah ieu Allah parantos ngemutan ka urang sadayana ya alladzina yunfikuna amwalahum fisabilillah tsumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adan lahum ajruhum inda rabbihim wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Atawa jelema datang ka urang karek kamari datang geus datang deui aduh ya jelema nyaan aya ujian ti Gusti Allah laras teu jelema nu bara main mineng datangna ripuh teh urang teh perang jeung nafsu teh ieu karek kamari geus datang deui tadinya kade urang jaga kahiji jaga dina infakna ulah aya manu pangarahan di jalma nu dibere ku urang. Kadua kade ulah ngaganggu ulah nganyeri ka jalma nu dibere ku urang ya tingalikeun senyum ku urang teh di hareupeun manehna teh tong bari baud merena teh bari teu mere beungeut ieu merena teh kitu ieu cokot bari amak teh aduh beuki eueuhan we keur masa eutik merena teh tuluy bari teu mere beungeut eta teh ngurangan ganjaran. Orang-orang yang menginfakkan harta mereka fisabilillah
kemudian tidak mengikutkan ke mereka akan mereka apa yang mereka infakkan dengan manu dan gangguan, lahum ajruhum inda rabbihim, mereka mendapatkan pahala dari Tuhan mereka, disiapkan oleh Allah pahala yang sangat besar untuk mereka. Wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Bagaimana nanti di akhiratnya orang-orang yang betul ikhlas infaknya karena Allah, ya, bersih dari penyakit manu, bersih dari gangguan kepada orang yang ia beri, mereka mendapatkan apa? Wala khaufun, jaminan dari Allah, dan tidak ada rasa takut alaihim kepada mereka. Di akhiratnya mereka tidak akan menjumpai rasa takut di akhiratnya. Aman di akhiratna teh. Moal panggih jeung kasieun ke di akhiratna teh. Ku Gusti Allah disalamatkeun tina kasieun di akhiratna. Walahum yahzanun, dan tidak bahwa mereka yahzan sedih nanti di akhiratnya. Moal panggih jeung kasieun, moal panggih jeung kasedih jelema nu ngainfaqkeun fisabilillah nya, asal bersih tina manu jeung ngaganggu ka jelema nu dibere. Usahakeun urang nya, usahakeun. Nah, di antarana ya cara yang paling tepat supaya kita bersih dari manu dan adza, yaitu dengan sedekah sir yang diberi kepada memberi kepada yang memberi, yang diberi tidak tahu kepada yang memberi, itu lebih aman dari penyakit manu dan penyakit apa mengganggu. Nah, orang yang bersih sedekahnya dari manu dan adza, mereka mendapatkan pahala dari Allah dan mereka diselamatkan oleh Allah nanti di akhirat dari rasa takut dan rasa sedih. Moal panggih jeung karuas, moal panggih jeung kakeung, moal panggih jeung kasieun di akhiratna. Ti mimiti sakarat moal panggih jeung kasieun jeung kasedih tepi ka akhiratna. Hartos tiasa teh biraku teu tiasa. Nya eta tadi teh itu aya konclengnya kotak amal sok sabaraha we asupan nya. Nah tadi teh sedekah sieu teh apa? Ngan ulah digaranan dina kotak amalna. Ya mah digaranan ti abdi sanes ulah keur kelas urang mah kelas rawan terkena penyakit ria. Keur urang mah karena jalma nu babarian teh ya, babarian kakeunaan penyakit ria teu kedah ditamian sok lebetkeun kitu nya ka hartos. Mun sedekah tong digaranan, nanaonan digaranan hayang naon? Ya eta bilih goreng sangka bejana abdi teu sedekah eta ulah pagarahan deui wae maneh mah. Kajian ketua sedekah dibarengan ku manu wae aya pagarahan wae di jelema. Ya diajar sing lillahi terutama dina acara-acara resepsi nya. Acara-acara resepsi, acara hajatan, sedekah tong digaranan. Make ngarang digaranan sagala. Hayang pagarahan di jelema tong da moal pahili hartos itu nu penting urang sing aya nilaina dimungguh lain nilai dimungguh jelema. Tadi mana urang neangan nilai di jelema berarti urang ninggalkeun nilai di mungguh Allah. Di mana urang neangan nilai di mungguh Allah, urang bakal ninggalkeun nilai nu di mungguh jelema. Teangan mah nilai nu di mungguh Allah, lain neangan nilai nu aya di jelema. Hartos. Nah, dina sedekah sing bersih tina manu jeung tina ngaganggu nganyeri ka jelema nu paparin infak. Da kauntunganna jelema nu kitu infakna benar-benar lillahi taala, teu dibarengan ku manu, teu dibarengan ku ngaganggu, eta jelema disiapkeun ganjaran ku Gusti Allah jeung moal panggih jeung kakeung kasieun di alam kuburna di akhiratna. Amin. Moal panggih jeung kasedih ke di akhiratna barungah ke di. Tah jelema-jelema nu ngainfaqkeun fisabilillah bakal panggih jeung kabungah kasenang nalika ke di akhiratna. Mudah-mudahan sadayana dipaparingan rezeki ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Rezeki anu halal, anu seueur, anu gampil, anu barokah kanggo bekal ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin.